kasep geulis jimat awaking. Bral geremiang kalayan tong loba kahariwang. Ayonan tarahalna kahirupan ku hate nu ikhlas kalawan sabar. Ikhlas sumerah sing yakin segala rupana geus aya titis tulisna ti Nu Maha Kawasa. Ulah rek aral subaha mun hidep keur meunang cocoba. Pon kitu ulah rek balangah jeung lalawora mun hidep keur kasinugrahan. Pan Nu Maha Kawasa bakal nguji kasakumna makhlukna ku segala rupa perkara. Sing yakin anaking, cocoba ti Nu Maha Kawasa lain saukur kasusah jeung kasangsaraan, lain saukur kanyeri jeung kapeurih wungkul. Lian ti eta, Gusti bakal nguji ka makhlukna ku rupa-rupa kasinugrahan, harta banda jeung tahta kadudukan. Anaking, poma sing jadi jalma nu nyaahan, welas asih ka sasama, mandang ka diri batur sing kawas ka diri sorangan. Ucapan jeung paripola kudu diriksa bisi nganyerikeun ngaraheutkeun hate batur. Sedengkeun mun raheut ku ucapan beda jeung mung saukur raheut ku pakakas. Tatuna sok hese liput malah boa bisa ka ubara. Anaking, ulah adigung asa aing pangpinterna, adigung rasa aing pangbeungharna mun hidep katitipan harta ti Nu Kawasa. Sing inget, dunya mah saukur titipan, mun hiji mangsa dicokot deui ku nu gaduhna, helas urang moal bisa mertahankeunana. Anaking, di dunya mah sagalana aya watesna, moalana salilana. Urang saukur ngangklung dina jalan diri takdir, samemeh urang sararea muru lulurung papasten ti Nu Maha Suci. Mumpung aya keneh waktu, memeh raga ditinggalkeun nyawa, gera omean hate anu sok remen dilalangseanan ku rasa iri jeung dengki, gera sipuh kolbu nu sok pinuh ku kebul ujub jeung takabur. Anaking, urang sumerah.